Sampurasun para mitra, kalintang mingahna tiasa tepang deui dina acara Pani Ismanah di kanal YouTube YKB Bahasa Sunda. Sate acan urang ngabandungan panglenyepan dinten ieu, hayu urang neneda nyuhunkeun pingpinan Roh Suci. Nun ama nulinggi di sawarga abdi sadaya nyuhunkeun pingpinan Roh Suci kangge nuyun abdi sadaya dina ngalenyepan pangandika Gusti. Berkahan abdi sadaya supados tiasa ngaregepkeun sareng ngalarapkeunana dina kahirupan sadidinten. Pandeda ieu disuhunkeun lilebet asmaning Gusti Yesus Kristus. Hatur nuhun Gusti. Amin. Para mitra, lenyepaneun urang dinten ieu dicutat tina buku renungan wasiat anu dijudulan Ulah Welehan. Dumasar carios padamelan Rasul-Rasul pasal 14 ayat 1 dugi ka ayatna nu ka-7 sareng nas janten puseur panglenyepan urang nyaeta ayatna anu kagenep sareng ka-7 anu ungelna kieu. Tapi aranjeunna kaburu ngejat terus sarumping ka Listra jeung Derbe di Likonia jeung ka wewengkon-wewengkon sakurilingeunana ngawulangkeun jalan kasalamatan ti Allah. Para mitra, henteu salawasna palayanan atanapi pangbakti urang teh ditampi ku sadaya jalmi. Aya mangsana urang teh dipandang kalayan pinuh ku rasa curiga sareng teu pisugemaeun ku sawatara jalmi. Hal eta sakapeung matak urang pareum sumanget sareng mogok mumul ngalayanan. Para mitra, Rasul Paulus sareng Barnabas dina perjalanan ngamasurkeun Injil kasalamatan oge ngalaman hal-hal sapertos kitu. Sapalih jalmi anu ngadarangukeun pangwawaran Injil kasalamatan teh kalintang bari ngaheunana tur kersa nampi. Sapalih deui mah narolak. Aranjeunna anu nolak teras ngangsonan. Balukarna Rasul Paulus sareng Barnabas kenging panarajang ti jalmi-jalmi anu kaangsonan sareng maralikmi kaijid ka aranjeunna. Teras aranjeunna ngejat ti Ikonium ka Listra sareng Derbe. Nah aranjeunna teh janten mogok atanapi ngalirenkeun pangwawaran Injilna ieu sama sakali henteu. Di tempat anu enggal eta oge aranjeunna angger ngamasurkeun Injil kasalamatan. Para mitra, salaku jalmi anu miiman, urang oge disaur kangge salawasna ngawula saterasna ngalalayanan. Tah eta teh wartos kabingahan. Wartos kabingahan atanapi Injil kasalamatan teh bentukna tiasa ngalangkungan lalampahan sareng cariosan. Nas namah inti namah kaasih sareng pangandika Gusti Allah kangge manusia. Ngawujudkeun naon-naon nu adil tur leres dumasar kaasih eta oge mangrupi wartos Injil kasalamatan dina hirup ieu. Tah dina emprona mah geuning hal kieu teh teu salawasna ditampi ku satiap jalmi. Teu arang urang justru kenging perlakuan nu teu pisugemaeun. Tapi sapertos para rasul, urang oge disaur sangkan ulah sok welehan, ulah babari putus pangharepan, ulah pegat ngawula sareng ulah kendat ngawujudkeun Injil kasalamatan dina kahirupan urang. Hayu urang ngadoa. Kapangersa anjeun Allah Rama di lebet Gusti Yesus Kristus, hatur nuhun kangge panglenyepan danget ieu anu maperih abdi-abdi sadaya sangkan henteu welehan, henteu babari putus pangharepan sareng teu kendat ngamasurkeun Injil kasalamatan. Pamugi guaran danget ieu janten berkah kangge abdi-abdi sadaya anu ngiatkeun iman abdi sadaya dina ngalakonan kahirupan sadidinten. Nyuhunkeun Roh Suci teu weleh ngauban abdi sadayana. Hatur nuhun Gusti, paneda sareng pangdoa ieu disambat sareng disuhunkeun di lebet asmaning Gusti Yesus Kristus. Amin. Para mitra, rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu, pamugi tiasa janten berkah kanggo urang sadayana. Ulah hilap, subscribe, like sareng bagikeun kanu sanes. Margi ku cara kitu para mitra tos ulubiung dina ngamasurkeun Injil kasalamatan sasarengan YKB. Gusti Yesus ngaberkahan. Cak heula.